Aing karek gejoan tos ngarit. Ini titah nyacaran ieu jukut barala. Aya mesin padahal mah nya. Keur naon nih? Hayang nginum oh cai euy. Salah cai ah sahaji aing. Capek terus ngarit teh kudu nginum aing. Keur naon Kang Haji? Aduh, capek. Anggar dirinya mah. Tadi pake ada teh. Tadi ningali keur lalajo kardus haji teh. Lieur. Butir ka aing manehna lieur kardus di lalajoana. Sanes kitu Kang Haji maksud teh. Abi teh atuh basa-basi we meuni. Oke. Haruskeun cai gaduh cai teh. Matak nahaneutkeun meh teu basi. Tuh cai loba. Sagentong tuh dina ember oge aya tuh. Riweuh ku cai. Kang Haji nah mun disaruakeun jeung ucing. Kang eueut cai teko maksud abdi teh. Sanes cai emer, sanes pada ibak abdi teh nya oge hareudang keur ngarit, keur ngored. Tah kitu. Aing nyarios anu bentes, anu jelas. Oke. Ai hitut bentes geura. Lieur teh cai loba teh dina termos. Lain. Geus merasa kumaha ngored teh? Ditinggal teh meuni asa balak keneh kieu. Karek oge dak atuh Kang Haji. Pantos ngarit heula tadi mah. Haus. Oh gitu. Pinya teh nginumna oli we gitu. Aya oge dah ku urang tuh ditawaran. Sok atuh haus nginum heula teh. Kopi aya loba. Ai moal drum mah. Ya atuh Kang Haji ah. Alah kalau rasanya kopi gini, tekan tenang nih kopi ya Kang Haji. Iya we mah atuh kedah riweuh ah. Tampinya. Eh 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 eh. Nyalira wae Kang Haji teh atuh. Banyak batur bisi yang kuna naon. Hampura Haji mah sorangan oge tara kasurupan. Emangna didinya sok kasurupan jin Lasim ngalieurkeun Haji. Rasakan tenang kan? Puguh we raos atuh capek-capek langsung kanu kopi. Seger. Aduh nya muhun atuh Kang Haji da kedah aya tanagaan meh strong mana ngarit teh. Ngopi lah Kang Haji tampinya. Oke. Alah, nikmat Kang Haji. Aneh eta kanggo naon kardus teh meni sasaradi kitu. Wios abi mah seueur di bumi aya beas mah kanggo tuang. Rencangna aya nih. Ah, riweuh. Lain bantuan keur bencana dompet ieu mah. Keur bantuan bencana alam. Bingung haji teh teh. Elek nyalurkeun ka Sumatera. Nah make kedah bingung Kang Haji atuh kantun ngintunkeun we ka ditu ka naon eta teh nya BMKG gitu anu paranti narima bantuan teh. Oh, BMKG. Nya we da edek ngaramal cuaca. Wariu, BPBD gitu. Tapi haji teh bingung ieu teh euy. Ayeuna ngirimkeun ieu. Cenah mah aya biaya administrasi kira teh. 2,400. Ah, ieu haji mah. Oh, ta eta. Naon BPBD? Nah, nah mah teuing Haji. 2,400 juta. Lain, 2.400.000. Lain heuh, Bray. Zaman kiwari erek nyalurkeun bantuan oge loba dipalak anjing. Lieur birokrasina anjing. Naon Kang Haji? Birokrasi. Bener aya namanya. Geus aya ormas anyar deui wae. Eta teh ormas di Sumatera meureunnya birokrasi teh. Astagfirullahaladzim. Mohon ormas, ormas di pamarentah namina birokrasi. Eta teh heueuh loba kitu tah. Lieur haji mah ngobrol jeung didinya mah. Geus lah. Erek nyalurkeun heula ieu ka itu anu bener haji mah heuh. Ngan eta kade jukut nu bener kudu beres 2 jam. Itu lah haji erek nyalurkeun heula bantuan aing. Lieur. Ah, itu. Anjir. Kira-kira sakieu legana teh tangis 2 jam. Ah, ieu urang ngopi heula. Bodo amat teh kumaha kumaha ge. Tinggal eta tapakna we. Anjir.